sekalipun yang umum juga namanya thariqah. Ibadah eta teh thariqah menuju jalan menuju Allah, menuju akhirat. Kan lolobana aja lemah teh menuju akhirat nu boga akhiratna nu boga dunya jeung akhiratna dipopohokeun. Nu boga dunya jeung nu boga akhiratna dipopohokeun. Cing urang mah menuju Allah titik sakitu we tong hese-hese. Makana perlu mursyid kamil mukamil yang menuduhkan sampai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nyaritakeun dunia jeung akhirat doang. Can nepi urang ka akhirat nage zaman Nabi Adam nepi ayeuna encan pergantian akhirat. Akhirat teh hari akhir di mana urang rek tutup nyawa rek keluar nyawa ngaranna akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Hari akhir itu lebih hebat daripada ketika waktu umur ayeuna 1 tahun 2 tahun sampai 30 tahun 40 tahun detik-detik terakhir urang rek deket kana maut umur 80 atau 100 tahun nyata kudu leuwih bagus. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Kumaha ke di alam berikutna mah aya alam padang mahsyar mauqif awal yang dijadikan padang mahsyar itu adalah Palestina, Masjidil Aqsa. Kumpul dari berbagai manusia dimulai zaman Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad. Kumaha lamun orang kafir mah henteu kumpul geus ngajurus justru neraka digodog Allah. Bener teh? Maka kudu dikumpulkeun deui ngeunah amat orang kafir milu hirup terus. Bener teh godog langsung di neraka. Begitu nyeplos ke alam kubur langsung digodog ku malaikat jabaniyah. Nauzubillahi min dzalik. Urang mah ulah teu. Ake mau ke terminal terakhir. Maka lamun hayang diteuneun ku Allah Subhanahu wa surga kudu nepi ka nu boga surga. Ieu mah hayang ka surga nu boga surga. Nah tadi disebut caranya bagaimana Pak Ustad. Nah ada thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah. Metode cara menyebut nama yang punya surga adalah mengamalkan kalimat la ilaha illallah. Itu selesai. Namun tema di perkampungan saya baru dengar ajaran ini, aya ajaran siana aman ngaka ka mana tujuanana? Aing mah ka Allah, sarua teh ka Allah, mun ka jurik mah sugan. Bener teh? Apa sok aya kitu? Saya baru dengar ajaran begini, kaajin ka karang ngadenge mah tuh, bener teh? Emangna kunaon? Mentak rugi henteu? Henteu ngarugikeun. Iya tuh, bener teh? Sok aya kitu. Baru dengar saya mendengar ajaran begini. Bapak rugi enggak kira-kira? Enggak rugi, kenapa harus sewot? Bener teh? Tuh sewot-sewot ada terkecuali lah merugikan. Maneh wae ka Allah atuh aing oge sarua hayang nepi ka Allah. Aing hayang nepi ka Allah menyebut Allah na sing loba atuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kirang barang nepi ka bibir jubleh tuh. Urang rada jubleh saeutik. Ieu teh mah loba teuing mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Jubleh kirang barang nepi ka mabok pikiran teh teu katingali we salaki ge. Salaki keur ngisi teu katingali we. Urang ka kitu tah karak saking mabok mengucapkan zikir ingat terhadap Allah poho kanu sajen eta teh alus. Alhamdulillah. Bahkan pelajaran pertama dalam kitab Nahrul Qadiriyah, orang tua itu terbagi kepada 3 bagian. Ada yang disebut abun abaka, abun ilmaka, abun ruhika. Abun abaka bapak tentu orang tua yang melahirkan kita numarawan urang nepi ka gede nyakolakeun masantrenkeun atawa lamun teh mah modalan ka sakolakeun ka luhur-luhurna nepi ka DPR jadi DPR. Terus tah eta teh berarti bapak tentu ngaranna orang tua nu ngamodalan urang hirup bijil ti orang tua urang. Aya deui bapak teh atau disebut bisa jadi guru tentu atau bapak tentu eta teh keneh. Aya deui guru bantu atau bapak bantu nyaeta guru pasantren atau guru sekolah ngaranna eta bapak bantu gitu nya. Guru bantu guru-guru di pondok pesantren nu ngajar urang tentang ilmu-ilmu agama, guru-guru di sekolah nu ngajarkan tentang kehidupan dunia eta berarti adalah guru bantu atau bapak bantu nu ngabantuan urang itu. Aya deui abun ruhika bapak nu ayeuna mere supaya jadi husu disebut bab abun ruhika itu bapak husu nyata Syekh Mursyid guru nu ngajarkan tentang kejiwaan.
maka ada kalimat talqin. Talqin itu tong ngalumpat nya sieun tos rek marawat teh nya. Nah, talqin teh sunnatun ba'da dafnihi, sunat hukumna setelah dikuburkan bagi orang yang setelah meninggal dunia menurut mazhab Imam Syafi'i, menurut mazhab Imam Maliki inda istihdoril maut, nalika sakarat maut ditalkin teh diurukan naon diurukan kalimat la ilaha illallah, hadisna lakinu mautakum bila ilaha lakinu kudu ditaralkin aranjeun kabeh mautakum kajalma nu rek maraot, bahasana oge pancan urang maot secara jasmani gitu. Bila ilaha illallah dengan kalimat la ilaha illallah, maka min ahli mutasyibin digali ku ilmu para mutasyibin termasuk kepada ahli-ahli thariqah adalah talqin zikir itu keur waktu hirup. Talqin itu talako, pertemuan antara jiwa dan zat Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya ulah aku-akuan dihijikeun zat dengan jiwa manusia, supaya kita boga perbuatan amal perbuatan anu alus teh lain menang manehanana balik tah menang Allah Subhanahu. Kuring mah teu bisa naon-naon, pertulungan Allah we. Salah satu contoh Syekh Mursyid Pangebahaos di Sinarasa, tidak punya apa-apa dan gak mau apa-apa. Tidak punya apa-apa, heuh mah gaduh Allah, gitu jawabanana. Gak mau apa-apa, teu hayang nanaon, ingin keriduan Allah, maka perbanyak zikir mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ternyata jawabannya gak mau apa-apa, hanya semoga Allah. Tidak punya apa-apa dan gak mau apa-apa, hanya ingin keriduan Allah, maka perbanyak zikir mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Seperti itu ternyata luar biasa Syekh Mursyid. Ngan Syekh Mursyid teh aya Syekh Mursyid kamil mukamil, bertanggung jawab dunia akhirat sampai kepada Allah, dan ada aya mursyid lain kamil mukamil, mursyid kamil doang. Aya mursyid mumursidan, aya aku-akuan. Nah, ngaku mursyid balatak, ngaku mursyid. Jadi mursyid itu adalah yang bertanggung jawab dunia akhirat. Ngaranna mursyid gitu. Nah, jadi terus kumaha? Syekh Mursyid teh adalah abun ruhika, bapak nu bisa nyieun husu, urang bisa jadi husu dengan cara menyampaikan kita disatukan dengan kalimat talqin zikir sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kalimat talqin zikir la ilaha illallah. Disatukan jiwa dan zatnya, hilang jiwa nu aya zat Allah, supaya ieu nang aing itu buatan aing, lamun lain aing mah lawan gitu. Lamun lain didukung ku aing moal meunang talurah. Gitu lain. Gitu nya, lamun lain ku urang. Cilaka lamun ditulungan ku urang mah. Padahal mah manusia mah teu bisa naonna. Salah satu contoh orang sakti mandraguna teu neurak dikadek teu neurak dibedil ngagoler tengah imah rek maot. Bisa ente hudang. Coba malakal maut, kuring mual waka maut rek hudang deui bisa moal. Moal. Jadi jelema mah teu bisa naon. Maka Syekh Mursyid supaya menghidupkan jiwa kita ada kalimat talqin zikir, mentalkinkan, menyatukan zat dan jiwa, menyatukan jiwa dan zat Allah Subhanahu wa ta'ala ketika berpisah nyawa dan raga adalah bersama-sama la ilaha illallah. Selesai. Ternyata seperti itu ya. Ulah ieu kanu zikir teh atuh jeung zikir teh tarik-tarik teuing. Da Allah mah teu budak heueuh, nu budakna sia keliruan. Bener teu? Kunaon aing zikir tarik sengaja wae. Allah mah teu budak atuh heueuh ceuk saha Allah budak Allah mah lain makhluk nu godag mah maneh jingkeun satarikna kunaon make ngajedaw wae, kunaon ari salamet mah tina banjir hayang salamet, ari zikir mah emung sebab nu nyieun banjir teh adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikirna emung ulun bahasa kasar lagi panggoblok-goblokna di alam dunia, senang mah hayang bener teu, salamet hayang, zikirna emung bener teu. Benar.
kepan nu nyieun salamat Allah, nu ngarizkian Allah, nu ngahirupan Allah, make mung zikir-zikir acan. Zikir teh mengingat Allah. Make mung lieur. Bener teh? Benar. Atuh pan ari zikir teh henteu kudu nepi ka penting-penting teuing, henteu nepi ka penting, bener teh. Deuk ngeberes salat fardu isya selesai. Tah kitu nya. Bari teu ngeunah kumaha beres zikir dahar ongkoh ngopi ongkoh encan ngopi mah puasa. Dahar ongkoh ngarokok ongkoh pan ngeunah. Bener teh? Ngeunah teh kira-kira. Maka kata Abah Aos, surga teh lain engke. Surga teh lain engke, tapi ayeuna kuring teh mikir, Abah make ngomong gitu, aya teu dalilna. Ternyata Syekh Mursyid sangat cerdik dan luar biasa. Geus kitu, kekarang mah kuring ngomong ki aya teu eta dalilna. Dibuka pisan hadis Rasulullah ngeebrek dina kitab Wasiatul Mustafa. Kieu bahasa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimitinan. Ija ra'aitum riyadil jannah parta'u pihak. Qalu ya Rasulullah. Wa ma riyadil jannah. Qala dijawab oleh Rasul, majalis zikri. Perhatikan ya, ngaji ngaranna ya. Ulah lawara ya sing jelas. Ternyata ditanyakan bae hadisna. Mohon cenah beres selesai. Ija ra'aitumul jannah parta'u biha. Pangmotokeuna tuh sakali mah aya Ija ra'aitumul jannah parta'u biha. Perhatikan. Ketika kamu sekalian melihat taman surga parta'u biha, maka harus berbahagia. Sahabat bertanya, wama riyadul jannah, apa itu taman surga? Kata sahabat, dijawab oleh Rasulullah, qala majalisu zikri. Mantukna sakitu, lamun lain ku ahli ngaji moal kapani, itu mantuk. Majalisu zikri, tempat-tempat berzikir. Jadi bahasa urangna kieu. Naon taman surga teh? Ya Rasulullah, cek sahabat dijawab oleh Rasul, taman surga itu adalah tempat-tempat berzikir. Sakitu geus tah titik. Mantuk ayeuna mafhumna. Di mana tempat berzikir? Pertanyaan kitu lah beureun. Tempat berzikir di imah, di majlis taklim, di madrasah, di musola, di masjid, di lapangan, di jalan, di WC sekalipun apabila hatinya berzikir menjadi taman surga. Beunang teh kudu ngaji mah. Moal beunang masih jadi taman surga. Ngerti? Ya. Kitu den tah. Moal bisaeun ki asik terus terang aing mah, bener teh. Jadi taman surga itu tempat yang dipakai berzikir. Perhatikan dia ini ngaji. Taman surga itu tempat yang dipakai berzikir. Maka hadis Rasulullah satu lagi begini. Dan eta can dipahami kabeh. Man mata akhiro hayatihi qaulul la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa mati di akhir hayatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah dakhala jannah, jaminan surga. Itu baru jaminan. Itu baru jamin. Di akhir hayatna nyawa berpisah jeung ragana ngucapkeun kalimat la ilaha illallah, jaminan surga. Lamun ngucapkeun, lamun henteu jaminan surga tidak. Jaminan surga teh lamun ngucap. Berarti lamun teu ngucapkan belum tentu jadi jaminan surga. Baru jaminan. Geus atuh urang mah tong nyeun jaminan-jaminan. Beusi teu kabogaan jaminan mah. Bener teh? Kumaha carana Syekh Mursyid ayeuna ieu surga supaya
kamiliki kabogaan. Itu tah. Supaya dimiliki, supaya dibogaan ada kalimat talqin. Talqin zikir la ilaha tong adaguan modal lamun ngucapkeun modal mah geus ayeuna atuh keur jagjag kitu tah. Keur jagjag waringkas, keur sehat jasmanina, sehat ruhanina. Ketika kamu ditalkin zikir, berarti kamu bukan hanya jaminan surga, tapi memiliki surga. Alhamdulillah. Tinggal kamu hiasi surganya, tinggal kamu besarkan surganya. Itu. Bagaimana caranya ini supaya surga bisa jadi besar, bisa jadi bagus? Nanti kita. Bagaimana caranya? Maka diamalkan setiap habis sholat fardu. Alhamdulillah. Kembali. Di mana-mana ayeuna ada taman surga adalah tempat-tempat berzikir. Nah, taman surga tempat berzikir, zikirna engke apa ayeuna? Pertanyaan anak. Zikirna engke apa ayeuna? Ayeuna. Nah, dengan lamun zikirna ayeuna berarti taman surga nage ayeuna. Maknya ya taman surga zikirna ayeuna taman surga na engke. Tadi tempat taman surga itu adalah tempat-tempat berzikir. Berarti lamun zikir ayeuna taman surga nage ayeuna mah engke. Pemahamanana dibalik bener teh sok kita pahami artinya pakai akal nu sempurna. Lamun ayeuna zikir ayeuna berarti taman surga nage ayeuna. Ketika berbicara taman surga seperti ayeuna aya perumahan, aya tamanan. Berarti ketika berbicara taman surga ada di wilayah surga. Ada di wilayah surga. Ketika berbicara taman surga dan wilayah surga mesti ada penghuni surga. Mesti ada penghuni surga. Siapa penghuni surga? Adalah orang-orang yang berzikir. Ternyata ini taman surga, ini adalah penghuni surga. Nggak mungkin disebut taman surga berada di wilayah surga adalah tempat berzikir kalau tidak ada yang berzikir. Tidak mungkin disebut tempat berzikir kalau tidak ada yang berzikir. Ternyata orang-orang yang berzikir adalah penghuni surga. Alhamdulillah. Berzikirnya sekarang, taman surganya pun sekarang. Begitu. Berarti kalau taman surganya sekarang sudah ada di wilayah surga, berarti posisi surga ada sekarang. Alhamdulillah. Salah satu contoh usum hujan. Bener tuh? Anak rayap tapi duit loba, beas numpuk, ngeunah teh kira-kira. Enak. Tenang. Surga lain. Surga. Gitu tuh sesuatu teuing. Tong kudu apluk-aplukan engke wae, bener teu? Duit barudak loba, bener teu? Duit tapi loba, beas. Coba ayeuna balikeun. Barudak boga anak 5. Narongtot leho kabeh. Contoh. Usaha teu bisa, duit teu gablek. Beas tegablek, pusing teh kira-kira. Pusing. Parasea moal jeung pamasalah kitu. Parasea moal. Parasea. Neraka teh. Neraka. Itu bener karti. Karti teh tong waka neraka seuneuna eta, tong waka seuneuna. Bener teh. Tong waka seuneuna neraka akhirat teh jauh teh seuneun ayeuna wae panas, dibara pusing ge lieur. Bener teh. Bener karti. Ngaji teh kudu ka hati mentak ayeuna Rasulullah sebagai manusia super power nabi, diayakeun para ulama, diayakeun para ustad supaya ngabocartakeun kitu. Eta mah globalna. Ijar ra'aitum riyadil jannah parta'u fiha. Qalu ya Rasulullah wa ma riyadil jannah? Qala dibaca majalis zikir geus sakitu. Teu dibocetrakeun, teu dibahas deui. Lamun dibahas mah kitu. Surga teh jangan nanti, sekarang dan seterusnya. Alhamdulillah. Seterusnya bagaimana Pak Ustadz? Di dunia, di alam kubur, terus sampai ke surga, sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Nah sekarang begini, itu baru mulut yang berzikir gitu Denta. Ibn zikir teh aya 2 Den.
Itu baru mulut yang berzikir. Bagaimana sekarang kalau hatinya yang berzikir? Paham? Ini mulut tadi yang berzikir habis sholat, la ilaha illallah. Gantian sekarang yang berzikir ini. Lamun can ditalkin mah moal ngerti, lamun geus ditalkin ngerti. Tadi teh jero teh utak-utakan. Nah, membaca nama Allah 2 kali jero hate. Hate teh bahasa Arabna janan. Lamun surga jinan, beda saeutik, beda patah jeung GR. Ada janan, ada jinan. Jinan surga, janan kolbu. Beda saeutik. Berarti kesenangan ada di dalam kolbu. Alhamdulillah. Itu loba duit. Ayeuna loba sawah, bener teu? Panyakit terus menerus, pusing teu kira-kira? Pusing. Beak moal eta duit. Beak. Jasmanina senang, tapi hatena ruksak. Bener teu? Oh, ayeuna kieu. Katingalina cinut-nut we. Tapi pamajikanna opat senang teu kira-kira? Tong. Nah kira-kira. Teu. Geunah wae. Ayeuna pertanyaan kan orang simpan teh. Karunya ka salaki urang? Karunya. Teu. Jawab Pak, karunya ka salaki teu? Teu. Usaha karunya ka salaki. Karunya. Jawab kompak kabehan jawab tadi gua. Karunya ka salaki. Karunya. Lamun mau trek minu ka kuburan. Aduh bohong teman. Lamun salaki teh heula mau trek kawin deui moal. Wah. Hanya orang pasti dah teman. Aduh teruskan. Jadi kembali kalau hatinya yang berzikir, berarti taman surganya di sini. Berarti kesenangan di sini. Dia tinggal dia taman surganya di nahat. Tuan, taman surganya di nahat. Hate. Ketika berbicara taman surga adalah kesenangan hati. Lain taman surga berada di wilayah di wilayah surga berarti ada di wilayah hati. Berarti surganya surganya bukan hanya angan-angan lagi, tapi sudah dimiliki di dalam kalbu kita. Alhamdulillah. Ternyata seperti itu. Nah, sekarang pertanyaannya, bagaimana Pak Ustadz, Pak Kiai, saya juga ingin punya memiliki surga dari sekarang dan seterusnya. Berarti harus ditalkin. Ada taklim, ada talkin. Kalau taklim belajar ilmu, mereka botak sirahna kos kieu moal beak. Tapi lamun talkin zikir, 1 kali talkin kalimat la ilaha illallah, khusus dengan mentalkinkan kalimat la ilaha illallah. Kenapa harus ditalkin ini hati? Nah begini, pan urang ke di alam dunia teh hanya menyembah Allah. Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia membawa agama syariat luarna, ada sholat, puasa, zakat, menghaji luarna, ker membedakan mana agama Buddha, mana agama ayeuna Hindu, mana agama Majusi. Maka Nabi lahir ke dunia membawa agama syariat luarna. Geuning siapa teu sholat oh kafir, geuning siapa teu sholat oh Buddha, geuning siapa teu sholat oh Hindu, geuning siapa sholat Islam. Berarti ketika kalimat syariatnya ada, berarti agama Islam. Nah bisa ngabedakeun. Jadi syariat keur ngabedakeun mana Islam, mana non Islam. Terus baginda Rasul lahir ke dunia ini membawa agama tauhid. Tadi membawa agama syariat luarna, membawa agama tauhid eusina. Membawa agama tauhid adalah eusina. Naon eusina teh? Eusina adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Salat eusina Allah, puasa eusina Allah, zakat eusina Allah, pergi haji eusina Allah, baca Quran eusina Allah, baca sholawat eusina Allah. Semuanya balik hanya isi adalah Allah. Alhamdulillah. Maka kudu eusina Allah. Lamun salat lamun lain eusina Allah, kasaha salatna? Bener teh? Puasa lamun lain eusina Allah, puasa teh arah-arah naon? Lamun zakat eusina lain Allah, zakatna karena naon?
pergi hajina karena naon, tapi lamun geus eusina Allah ditanamkan di dalam kalbumu, salatmu hanya menyembah Allah, puasamu hanya karena Allah, zakatmu hanya zakat karena Allah, pergi hajinya pun hanya karena Allah. takadinya. Syariat luarna makhluk, hakikat jerona eusina Allah. Sesuai dengan ayat Al-Qur'an surat Al-Hadid ayat 2, Bismillahirrahmanirrahim. Wal awal wal akhir wal zahir wal batin wal awal Allah nu awal Allah mimitina wal akhir Allah nu akhir Allah tungtungna wa zahir wal batin geus ngajluk kana wal batin ngarti Allah maha batin da teu bisa katempo ku mata ieu tapi bisa dirasakan oleh hati lain katempo ku hati tapi bisa dirasakan oleh hati bahwa kita digerakkan oleh Allah lamun teu digerakkan ku Allah mah moal abdi nepi ka dieu bener teu Bener. paham? Paham. Itu gerakan Allah jadi nepi ka dieu. Terus deui naon deui? Ayeuna wajohiru. Tah, dina wajohiru tasawufna Allah wajohiru ka mana? 25 menit. Menjelaskan para kiai jangotan itu bisa ngajawab. Para wali ge ngahulang. Wajohiru johirna makhluk jerona Allah. Lain jelema hungkul hatta sehingga nu hirup makhluk tangkal lamun Allah kan moal hirup tangkal duren tangkal mangga tangkal jauh lamun hujat Allah kan moal hirup kabeh diberti ka Allah kan ari kitu mah Allah teh loba lain loba tetap satu dari luar ke dalam dari dalam keluar contohan atuh geus kumaha dari dalam keluar dari luar ke dalam contohan napas urang keluar doang bisa teu napas Henteu. jawab, keluar doang bisa teu napas? Henteu. Kajero doang bisa teu? Henteu. Tapi napas itu berarti keluar kajar? Kajero. Kajero dua kali ya keluar kajero atau contoh. Berarti Allah dari dalam keluar dari luar ke dalam. Paham? Dan cek urang teh teh kosong deh. Kosong cek urang mah. Cek mata hate, cek mata ieu tah kosong. Tapi cek mata ieu sih. Make eusi contoh poe kan lampu kabeh. Poe teu. Poe. Tapi orang bisa napas teu? Bisa. Tapi keeusian teu ku poe. Ya alamna keeusian teu ku poe. Lamun di Pademan lampuna pan poe lain kabeh. Nya. Keeusian teu ku poe. Bisa dicekal teu poekna? Henteu. Tapi pinuh ku poe. Cangan bisa cang ya ayeuna pas kadina ayeuna. Pinuh teu ku cang. Pinuh. Ketemu kali itu pinuh. Cangna bisa dicekal teu? Henteu. Oh, coba seturunnya coba. Modar. Ternyata ieu teh pinuh bil hawa. Karena hawa naon? Hawa panas. Hawa tiis. Bener teu? Keusian ku hawa panas, hawa tiis, hawa usum hujan. Beunah mah usum hujan kieu panganten anyar, bener teu? Mung keluar acan. Nah, sakarina keluar teh gempor. Geus ulah ngabas ka dinya, bener teu? Cek si Deden mah ngaji korekoh mah ulah kan jadinya. Hampura Den, saeutik komentar tenang ieu beureun gitu. Kembali jadi walhasil Syekh Mursyid itu mengakadkan kita jadi saksi di hadapan Allah, kita disatukan oleh Syekh Mursyid dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali thariqah itu adalah metode ketika berbicara thariqah di dalam agama, metode menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara tercepat sampai kepada Allah, maka mulut ini mengucapkan kalimat la ilaha illallah, tidak terhalang dengan bacaan yang lain, tidak terhalang oleh bacaan sholawat, tidak terhalang oleh bacaan Al-Quran. Pak Ustadz mohon maaf, apakah baca Quran itu bukan zikir? Zikir. Sholawat zikir, zikir. Baca hadis juga zikir, zikir. Dan ayat di Al-Quran, di surat Muhammad ayat 28, Abdullu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Abdullu di dunia ya fa'lam annahu la ilaha illallah. Baca Quran, baca tek-tek bengek silaturahmi itu ngaranna zikir. Tapi Abdullu zikri dikuat di hadis. Abdullu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Urang rek neangan anu utama apa anu biasa? Pasti jelema ditanya hayang anu luar biasa. Luar biasa. Sendal jepit hargana 5.000 perak. Ieu sendal anu 500.000 milih mana urang?
500.000. Milih mana? 500.000. Senal jepit orang dibere ya senal jepit harga 10.000 lah kadaanan. Ayeuna dibere sendal nu halus tina kulit harga 500.000. Milihan mana? 500.000. Milihan anu 500.000. 1.000. Mun make ngaji dong gue di dinya tuh. Abdul zikr fa'lam anahu la ilaha Illallah. di hati ini penuh dengan berhala. Seharusnya yang ada hanya Allah. Dieusianku berhala rupa-rupa. Bener tuh? Dieusianku kokotor, dieusianku najis. Ini najis harus disapu, kokotor kudu disapu. Sapuna make naon? Kata Rasulullah SAW. Likulli syai'in siqalun wa siqalun qulub zikrullah. Setiap perkara mesti ada sabunnya, mesti ada deterjennya, mesti ada semirnya, mesti ada pengkilapnya. Pengkilap hati, semir hati, sabun hati, pencuci hati adalah la ilaha Illallah. itu nu ngabersihkeun kana hati tina berhala, tina ayeuna kotor, tina najis adalah kalimat la ilaha Illallah. paham. Nah, contoh kalau zikir ini mulut satu kali berzikir dibanding jeung eusi dunia jeung eusina, dunia jeung eusina, langit jeung eusina, ditimbang di mangkok sebelah kiri, zikir satu kali di mangkok sebelah kanan masih cuat karena zikir satu kali. Zikir ini mulut tenan di mangkok kanan, dunia jeung eusina mangkok kiri, langit jeung eusina mangkok kiri, masih berat karena mangkok sebelah kiri kanan. Tong dikatakan ditulis. Nah. Masih berat karena semangkok sebelah kanan, yaitu penuh dengan kalimat la ilaha Illallah. Ini baru yang luar, apalagi yang dalam zikirnya. Zikir ini 70.000, zikir ini satu kali. Kenapa bisa berbeda ini 70.000? 70.000 belum tentu ingat kabeh ke Allah. Sok aya nunutanana, bener teh? Komo loba-loba mangacapruk. Hah? Nepi ka siapa geuning teh zikir teh nepi ka ceurik, ai sugan teh husu. Kunaon sih sia zikir teh mereka ceurik? Can boga beas. Ai sugan teh husu, can boga beas. Allah ting keun heulanan. Zikir ieu mah sakali, zikir ieu mah 70, zikir ieu Sekali. Kenapa zikir ini satu kali? Karena yang satu kali sampai kepada Allah. Zikir kalbu, misalkan dia contoh Allahu Akbar, ngucapkan gitu berarti nepi ka Allah ieu tah. Yari nu disebut nepi teh ka Allah adalah hati ingat kepada Allah. Ada yang bertanya Ikhwan dari Cikarang, maaf Pak Ustaz, Pak Kiai, nu disebut sampai kepada Allah tuh sampai kemana? Cek mana? Sampai kan hati mana? Ngestalkin can mana? Encan heuh da mau nepi beuneuran. Ngestalkin can entos, nepi kan hati mana? Nepi kumaha? Jik hirup teh hatena. Hirup ngucapkeun ada nepi ngaranna. Zikir hati itu adalah sampai kepada Allah. Makana tong loba-loba tinggal dua cek apa mah zikir we, zikir itu alat sampai kepada Allah. Karak menta nepi na encan menta we hayu hai sanorek merek. Bener teu? Kudu nepi heula, karak dibere berarti kudu nepi heul. Berarti zikir heul. La ilaha Illallah. Bapak karunya kasalaki Bapak. Jawab. Ka pemajikan karunya. Ieu teh panganingku geus penting. Jadi kasalaki-salaki saja. Karunya ka pemajikan teu? Karunya ka pemajikan teu? Lamun maot pamajikan teh kawin deui moal. Pakai dong aku. Itu pengalaman ngajak ada cenah. Jadi intinya gitu. Zikir itu adalah alat sampai kepada Allah Subhanahu Wa ta'ala. Maka zikir terbagi kepada 3 bagian. Aya zikir ibadah, nu disebut zikir berkat. Zikir berkat mah diundang tahlil di maot teh sampai 7-na. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Balik ustad nama berkatna 2 beda jeung batur hiji. Bener teh? Bari meunang amplopna 20.000 deui. Eta ngaranna zikir berkat. Nu diharap ku urang mah lain eta, leutik tamaweuh nanaonan. Aya disebut zikir makrifat. Zikir Makrifat. yang ditalkinkan oleh Syekh Mursid ke dalam mulut ini tembus ke dalam hati ini ngaranna zikir makrifat. Zikir makrifat tidak mengharapkan bongsang 2 bongsang dan duit 20.000. Tapi kalau sudah diberikan oleh Allah, apa maumu kata Allah.
Emaknya jual ka dieu kuring misalkan ayeuna rek dibere duit 20.000 pan teu mungkin. Aduh. Segala bohongan. Aduh. Masyaallah. Jadi ngaco ieu nya, kajen. Hampura we atuh bener teh. Da balikna jauh teh hampura kumaha. Enggak bosen sampai dah. Masyaallah. Jadi inti nak zikir makrifat mah ternyata bukan hanya yang lain surga nage dibikeun ti ayeuna kesenangan hati. Alhamdulillah. Maka Syekh Mursyid pangersa Abah Aos kalimatnya begini, di sini senang, di sana bantuan, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang, di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang, di sini di alam dunia, di sana di alam kuburan berikutnya, di mana-mana hatiku senang. Ada senang mah hati kajenting cicing di mana, dina penting mah senang. Alhamdulillah. Nah, ini pertanyaan daek senang hayang teu senang hayang teu hoyong, hayang bahagia teu hoyong, hayang selamat teu hoyong. Maka kalimatnya diganti, bukan di sini senang, di sana senang, di sini berzikir, di sana zikir, di mana-mana hatiku berzikir. Gantian ayeuna berarti di sini zikir, di sana zikir, di mana-mana hatiku zikir. Kalau Anda sudah berzikir di sini, di sana berzikir terus sampai ke dalam jiwanya yang berzikir, maka senang. Alhamdulillah. Beres kan urusan. Bener tuh. Lamun orang makrifat moal aya kaciki ye. Ajeun teuing ayeuna ilmuna satung kebing langit satang kareking jagat teh diudang sorbana bari kahana. Orang yang makrifat mah moal ngaku bahwa punya ilmu semuanya milik Allah. Tapi lamun orang can belum masuk toriko pasti ilmu bilagoh mahi mantek mahi bayan mahi menurut ayeuna samsiahna mahi bener teu tek menguasai Masya Allah mama ajengan disebut nage dan mahi ilmuna. Jadi ayat keneh ilmuna Allah na leungit. Tapi lamun geus masuk toriko leungit sagala-gala nu aya adalah Allah sehingga mata dirina adalah milik Allah. Alhamdulillah. Karena itu mari kita semua di ujung acara ini memuat kalimat zikir. Ikuti semuanya. A'udzubillahi minasyaitonir